Paslon Ariza Pasal Biljiddi eta tetep dina martelakeun nya-nya. Ayo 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 salaria paslon. Wal muwadzabati jeung adawamkeun. Wal muwadzabati jeung adawamkeun. Wal himmati jeung tujuan. Wal himmati paslon ariza pasal fi bidayatis sabaqi eta tetep dina mertelakeun ngamimitian ngaji. Ayo fi bidayatis sabaqi eta tetep dina mertelakeun ngamimitian ngaji. Ayo bibida. Aya nunun mana nunun? Wa qadrihi jeung ukuranana sabaq. Wa qadrihi wa tartibihi jeung tartibna sabaq. Wa tartibihi jadi enggak teh bakal dipertelakeun di dieu. Kumaha carana urang hayang bisa ngaji? Ulu nya. Kumaha maksud nya-nya teh? Bakal diterangkeun. Oke kumaha kudu dawam? Kumaha maksud dawam? Dawam tuh tuh apalkan we terus ayeuna di mana mana nugas katalar juz amma tuh tuluy we tuh dijieun wiridan tuh naon urang ari keur baheula katalar ayeuna henteu eta henteu dijieun gitu. Jadi masing jelema nu pinter oge ieu ari tara dibulak balik mah sepoho deui we cacak-cacak eta anu pin komo seperti urang nu bodo kieu geus we mat kacau we arareu so gerak ka santri teh nu geus kaluar tina kasantrianana geus tamat masantrena sok gerak pecak jurumiah sok gerak itu cingpok ti handap kitu abdi hoyong terang gitu ka pak ustad ka pak ustad sok gerak kitu abdi mah hoyong terang we ari ustad teh apal teh jurumiah teh. Tong kitu sia kawalat sia teh ka ustad teh sopan sia mah. Teu ada masing ustad oge ari kitu mah tara dibulak-balik kumaha? Anger poho. Deui katalar teh keur budak we. Kudu dawam tah. Ngan geus capek sakitu. Alhamdulillahirabbil alamin.